Saya anti janda, kalau bisa cari yang udah kerja PNS supaya bisa menafkahi suami. Nah, ari pan kedudukan teh lalaki. Kudu aduh mikir ti leutik. Mana teh kahutangan. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng Sumping di channel Gokil. Anjing makan apa? Sakunaon? Kegiatan geus gitu aduh. Jadi di video ayeuna urang bakal buka-buka Facebook karena aing lila geus teu muka Facebook. Karena di Facebook loba status nu cangkruk. Nah, gitu. Langsung wae ke status anu pertama barudak. Mari kita bacakan mana belah dia, mana belah dia. Ayo ayo ayo. Jadi ke disimpan di dia tak. Nah, muncul langsungnya. Ya kumpulan cerita jeung foto-foto pikaseurieun. Ke kurang linkna dituna di handap bisi maneh rek. Eh tah we. Untuk pikaseurieun Resep nikmati, teresep peduli. Video ieu akan menemani maneh di saat maneh gabut, Yo, yo, di saat maneh keur hayang ngahakan jembut, kan. Iya iya. Iya iya. Jadi status pertama ayeuna kieu. Aya ti saha eta? Angga. Angga, Angga mau nalajo like, komen, sui sui sui. Ulah tunuh bilih gebis. Ih kumaha ieu? Ulah tunuh bilih gebis. Woi. Jadi aya imah. Oh, WC-na, WC-na di Lain WC. Tingkat, di tingkat di Di mana? tingkat, di tangga. Heeh, rug-rug meureunnya. Jadi lamun urang ngahulang teh geus ditotok teh John Tower teh hulu teh. Jadi nu hayang modal ge jadi embung modal. Embung modal teh jadi. Iya di dia aya nu kawin, naon anu dipikirkeun ku salakina kira-kira? Tah kumaha kumaha tah pikiran si salakina ya. Bisa besar nah cing banget. Kayak lah ku urang di gedean. Heeh, bener. Sangkaan salakina mah cek urang mah eta mah emangna. Lain cek urang mah Oh. Eta mantan amat. Status selanjutnya, woi, ti Milang bentang gaya atuh gaya alus euy ngaran status teh. Ngaran Facebook. Lagi cari istri yang umur 20 sampai 25 tahun. Cari yang masih gadis. Maaf saya tidak menerima janda, saya anti janda. Edan, hampura janda. Aduh, gelo ditolak ku si saha ieu ngaran ulah nyebutkeun ah. Saya anti janda, kalau bisa cari yang udah kerja PNS supaya bisa menafkahi suami. Nah, ari pan kedudukan teh lalaki. Kudu aduh mikir ti leutik. Mana teh kahutangan. Buuk ketiga. Ulah Cik urang bacaan komentarnya. Ulama urang ulah ngeritik. Ningali we komentarna kumaha ya. Meni kasep saur teteh Oci. Alus eta S7. Ah, anjir ieu parah. Eta teh jelema. Eta teh jelema cenah. Aduh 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 aduh. Aduh. Jelema aa banget heula hadean. Oh, Banget heula hadean. Oh. Peurih tadi kitukeun teh euy. Kong sigana mah nyasap nah hajuk aya di Baros. Woi, orang Baros. Halo, ya Sun Gokong aya di dinya. Tah biasana di Baros mah loba pameran ieu didatangan ku si Sun Gokong neangan kitab suci. Jeung si Wucing, sifat ke eueuh keur ngala keong. Tengker ngurek sifat ke. Abdi teh pesen es batu. Heeh, cenah Di kumaha online. sidik-sidiknya. Di online cenah dinten mangkukna nembe datang tadi sore. Nah, ieu pas dibuka kalah ka cai herang, padahal manehna teh pesen es batu. Kumaha ieu baraya solusina ditarimakeun wae atanapi diuihkeun deui mangkaning hargana mahal. Sabaraha cenah hargana eta? Teuing tah eueuh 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 dina ieu. Iya tips ti abi mah nya. Jadi manehna isuk-isuk nepi ka sore. Oh. Ya eueuh teh es batu mah ngaranna ge. Aduh. Mun cek abi mah tong dipiceun, mending ieu manfaat keneh ah. Ieu digantungkeun ti warung meh eueuh. Laleur. Laleur hejo lalaki lieu rese. Jodoh. Wah. Maksudnya ah tah sakitu ah. Sakitu ti abinya mun lalajo. Selanjutnya Naon ieu? Lauk emas duka emas naon wae da seueur Mas Dopir. Tos. Eta kela, eta budak euy kagencet euy. Budak karunya eta. Heuh lauk eta keur ngantri gitu budak kagencet karunya atuh. Ieu nungguan eta mah nya ti presiden teh. Oh, oh nu bantuan teh ya corona Oh, iya, dibere sembako ieu cara langap kitu euy. Aya di si Mas Pro Agus ya. Kumaha Mas ACCD Pro min. Lamun anjeun neangan anu ganteng abdi mundur, Nya. Tapi lamun anjeun neangan anu mundur abdi ganteng. Hah? Halus euy, bisaan si Mamang eta. Mas Bro Agus, cakep, mau bisa ngomong. Lanjut. Tuh eta. Aduh mantai dah mampu baraya. Nya nya. Engke di tukang aya orai, Orai kadut. Orai sama. Kemana ke Ultraman terbang setelah bertempur? Mana jawab, Mak? Ke langit. Ke gunung. Heuh, hancur. Lanjut di. Alih kunaon ieu jelema? Si Mike Audrey. Oh, si Mike Audrey mah ieu ngabagikeun unggul. Oh, gitu. Hayang mamuk da abi. Oh, hayang ngababuk. Kenapa hujan turunnya air? Kalau turunnya aku pasti jadi rebutan. Wah. Seorang jomblo lah. Ini ngomong lain. Ngopi lah. Lanjut, Mat. Satu Oke. selanjutnya. Belajar nanti belajar. Sip. Ini aya sikat euy. Si Ahmad Yusuf Sopiandi. Mungkin ini yang dinamakan sakit. Sikat. Sikat eta mah di mana-mana ge ti zaman purbakala, ti zaman ti ucing di nana nyiro, anger ieu mah sikat namina nya. Mun ieu sakit. Pan eta sakit. Eh, Tah ieu teh puguh rupa ieu heuh ai si King Kong. Jadi beungeutna jiga si Alen. Heeh, oh. Kok aing heuh? Handapna jiga manuk. Jiga si iya. Sebutna naon sok. Naon cenah ieu? Cik baraya bade naros Manuk naon? Manuk naon? Cik aya nu ngomen kumaha aneh teh. Manuk naon cenah? Pemainna? Manuk kolor. Oh, Manuk calangap bener. Bener. Bisa ada bisa, juga bisa ada calangap. Manuk monyet, teh jiga monyet, teh jiga si Alen. Manuk monyet. Heeh, bener alus. Manuk hasil perselingkuhan dah. Tah kada nu salingkuh, komo aduh mantong salingkuh lah nyeri, tah nyeri emane. Bisi engke jiga ieu tah. Tah, heuh. Jadina kitu. Oh iya naonnya. Oh iya manuk. Iya leuwih parah barudak. Eh manuk sirahna domba. Jadi baheulana si ieu teh diteluh. Wah. Nya. Lanjut ah status lain. Aya di India ngaranna Salman Khan. Amun Amir ieu Khan, di Shah Rukh Khan. Ting di mana? Oh, Durukan. Mana rek nambahan mah Khan tungtungna Khan. Urang mah ayeuna cek urang ge. Sok we eta maneh. Nah, ah teu bisa aing teu bisa. Teu bisa ngaina da urang mah can salampurna nya. Oh, sampurna. Dan nu sampurna mah Gusti Allah hiji. Amin. Tong neangan nu sempurna lah. Hensanteri keur ngeunah sare ku kabogoh mandi dipoto. Dipoto kumaha maksudnya? Cikela aya gambar nu aneh sigana. Lah si ieu ngawadul. Si ieu ngawadul. Asli ngawadul. Tinggal dina kaca padahal ku manehna sorangannya. Padahal manehna teu boga kabogoh. Teu boga kabogoh jadi eta mah trik-trik jomblo lah. Apal da urang Ya, ya senior milang jomblo. bentang gaya atuh. Kumpulan cerita jeung foto-foto piga-serieun. Urang hayang kitu teh lah. Sok, bagus. Urang Sunda beuki hitut aing bau kieu euy. Ya cenah kumaha cenah. Sok sok lanjut deui bae lah. Demi Allah bau ieu mah. Aing sarua. Aduh. Ya aya tim milang bentang gaya tuh. Kumaha? Teu sakabeh awewe eta hayang mandiri, aya oge nu hayang BTN, BCA. BCA, BNI jeung BRI. Oh. Oke. Halus, halus teh. Iya jeung polisi euy. Ramdhani Dani. Oi, Ngalamar pagawean sugan we ditarima jadi anggota polisi tuker di data. Manehna keur ditilang. Ditilang. Ulu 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 baba. Hiji deui we nya. Oh, iya, bonus hiji deui. Hiji deui ya. Aya Bonus jigana hiji. Rame ieu si Irwan Iriswandi. Timang Irwan. ACC cenah mang. Ayo, Tolong masuk. bantu. Nya. Tadi aya bapak-bapak mau es balok ti Pangandaran nepi ka Bandung, nepi ka Bandung es balokna leungit padahal geus ditalian pageuh di. Di aya menakan mohon dikembalikan tah barudak aya pengumuman ti si Mang Irwan. Mang Irwan bilih gitu ya bantasan. Heeh. Nya jadi es batu teh ditalian Di Pangandaran. Di Pangandaran ka Bandung. Jar gelo goblok. Nalian lagi pageus cenah. Aduh, rupa-rupa. Untung teu nalian kana baheula. Yo, salah. Oh, oh, cupang. Ah, barudak segitunya video di Gokil Alergi anu urang reaction di Facebook. Ayeuna. Hampura urang bisi nyinggung, bisi Atawa kata-kata urang teu marena, da ieu mah syukur hiburan panon semata nya. Hatur nuhun pisan kanu tos lalajo video. Video hatur nuhun pisan kanu tos lalajo video ieu nepi ka beres, dukung terus channel Gokil Alergi supaya leuwih berkembang pesat. Yo. Hatur nuhun pisan lamun maneh resep nikmati, teu resep nya paduli.